Lejet. Pimpinan sa Haji Ilyas, Haji Iim Imadudin, adik kula. Cek malaikat dia kamarana cicing di dia, lain ka neraka bae. Embung panas. Atuh geura ka sorga. Teu kadeuleu jembatanna. Atuh sih ada kamarana ieu. Nyaho ka mana meureun. Tidinya aya kapal ngung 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 ngung. Nah, masjid ternyata bakal jadi kapal. Aya merekna dirinya kapal naon ieu ngaranna? Hah? Al Hijriyah. Wow, kapal Al Hijriyah Cilejet. Jelema wah aya di panitiana. Eh! Tenang lah. Teu bisa sembarangan asup. Anu gede. Naon kitu nyumbangna ti heula. Bangsa nu 100 juta, 50 juta ti heula. Rombongan 10 juta masuk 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 masuk. Sada pinuh tah masjid. Rombongan 5 juta. Rombongan 1 juta. Aya ditungtung. Rombongan anu 500 nangkel. Teu bisa asup ka jero, teu bisa tuh. Ya geus aya pan karcis-karcisna. Mulai dek diberangkatkeun ieu ku panitia, tinggal nu nangkel bae aing mah duh, jaknya aing teu milu, aing butuh aing milu ieu pan suku ka handap. Panas. Teu meunang naik, jana teu meunang. Geus sakitu ayana. Berangkat. Masya Allah indah jasa horenganan ieu teh bakal jadi kapal. Pas tengah-tengah neraka bocor. Masjid bocor. Kapal bocor. Anu di tengah wae panas. Kunaon bocor. Bocor kapal bocor. Wah, narangtung atuh kabeh lantaran bocor atuh. Biasa teu ka luhur. Ke cak panitia, kok bisa bocor kieu? Naon ya? Coba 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 coba. Malaikat datang, ieu kunaon ieu jadi bocor? Diambean ku malaikat. Duit bupati. Bocor. Masjid sakieu bagus dan kieu bocor. Ya Allah ya Rabbi. Ayo datang mah datang ka ditungan harideung. Gusti Allah ragu. Nah iya urang lamun nyaritakeun padu jadi masjid teh gampang. Padu indah agreng gampang, tetapi nilai ruhani teh kompetisi. Aya nu ngabangun gereja teu eureun-eureun, aya nu ngabangun kuil teu eureun-eureun, aya nu ngabangun kitu kelenteng teu eureun-eureun, aya nu ngabangun masjid teu eureun-eureun. Atuh nu ngabangun gereja moal umat Islam, nu ngabangun kuil moal umat Islam, pasti umatna masing-masing. Nu ngabangun masjid dia moal orang Kristen, nu ngabangun masjid pasti umat Islam. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir. Moal orang Kristen nu ngabangun masjid mah pasti jelema nu iman ka Allah, nu iman ka yaumil akhir. Wa aqama shalah jeung nu ngadirikeun shalah, wa ataz zakah. Iyalah jelema asal daek ngabangun masjid berarti dek nembongkeun iman nu aya di dadana. Sebab cek Kangjeng Nabi, al masajidu buyutullah, masjid adalah imah Allah. Tudi'u li ahli sama, caang jang ahli langit. Kama tudi'u sakumaha caangna nujumu sama li ahli ardi. Lamun malaikat nu aya di alam malakut di luhur ningali kahandap kieu loba nu cararaang, cararaang eta teh masjid-masjid jeung mushola-mushola. Sakumaha urang lamun urang ahli bumi ningali ka langit, begitu ningali ka langit loba bintang-bintang, Urang ningali ka langit loba nu caraang di luhur langit bentang-bentang, malaikat neuleuh ka handap loba nu caang, nu caang ieu adalah masjid-masjid. Malaikat turun neuleuh cacaang set ka masjid, plek. Culak-celek malaikat, mana imamna ye? Di deuleu mana muazina cek malaikat, di deuleu mana makmumna. Malaikat turun di luhur. Ya Allah, cek Kangjeng Nabi tudiu li ahli sama, ieu masjid teh nyaangan ke ahli langit, turun nyana. Matak ulah kaget lamun urang salat sorangan di masjid jam 1 jam 2 di dieu. Salat sorangan sholli Allahu akbar, engke aya nu kepak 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 di tukangan urang nyana milu Allahu akbar. Ulah kaget eta teh malaikat milu jeung urang. Allahu akbar nyana ge Allahu akbar, urang geus rada empot-empotan. Isi malaikat apa nu tadi disolateun teh ye? Rempan, rempan ieu. Kapolsek Onam nyana mah lamun aya nu salat nyana keur salat peuting sorangan Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allah, milu di tukang, sami Allah gua tembak lu. Emang setan bisa ditembak ya moal. Cek setan gua kentutin lu. Asalna kapolsek elek ku setan. Saya sih ada. Masjid tempat malaikat. Turun malaikat. Mentak loba nu teu kuateun. Ulah-ulah bangsa orang kampung, ulah-ulah bangsa santri, ulah-ulah ustad kiai salat sorangan jam 2. Poekan di dieu. Poekan, masjidna poekan, salat kiai mah kiai, udang-udang nu gede geus. Udang-udangna sagede roda roda Vespa. Salat sorangan. Sholli sunat tahajud. Allahu akbar. Aya itu. Allahu akbar. Dak milu bae na teh. Kiai teh. Allahu akbar. Iya iya Allah akbar. Amin Allah. Kiai kajian kuku mage moal khusyuk. Dek tek ceuli datang ka khusyuk. Nyaho datang nyaho moal ka assalamualaikum. Kunaon eta nu mantak sieun lantaran teu senyawa. Itu mah malaikat makhluk nu halus, makhluk nu lembut, latif, makhluk anu suci nya mah teu pernah maksiat. Urang mah makhluk nu kasar, makhluk anu urang mah murokab, makhluk anu bungkeleukan. Bari jeung urang mah loba maksiat. Ketika urang nu loba maksiat dibarengan dibaturan ku malaikat nu tilok pernah maksiat, moal kuat urang. Moal kuat kajian kuku mah ge. Tapi ketika urang nangis teu maksiat, Kangjeng Nabi jol malaikat Jibril wauheun, Kangjeng Nabi Musa jol malaikat Jibril wauheun, Kangjeng Nabi Isa jol malaikat Jibril wauheun. Kitu kene urang lamun geus wau jeung Allah jeung malaikat wau datang malaikat atuh teu sieun teu naon. Sakumaha duk ieu heulanan ieu teh bentuk bangunan masjid jang paranti ibadah ka Gusti Allah, khusus jang ibadah. Nu mantak aya aturan-aturanana di masjid mah. Nu head teu meunang asup ka masjid, anu boga hadas gede teu meunang asup ka masjid, caritaan dunia teu meunang dibawa ka masjid. Lamun dibawa ka masjid dilaknat ku Gusti Allah. Sucikeun masjid mah. Mantak beda masjid sok kaambe ku ahli Allah mah. Ya masjid bagus bagus nama, tapi ya rada bau pamarentah ya masjid. Aya duit pajegan ya masjid. Bangun haridang gajeng kaambe wae teh ku ahli Allah. Aya masjid murni ti masyarakat saaya-aya tiis masjid teh tentrem. Tapi lamun aya sumbangan ti pamarentah teu nyaritakeun haram jeung teu haramna, asal katarajangan duit pamarentah bae masjid mah hareudang. Hareudang dipakena teh endeukna heuay bae. Neangan neangan juru masjid bae atawa tihang ieu. Eta masjid teu beres eta. Atuh aya kitu mah cenah kiai pangnebakeun bae, ih kira-kira na ka ambeur henteu, itu mah rahasia. Engke bae kula bebejana ka adik kula bae di itu mah. Henteu cenah kuari bae hayang nyaho ieu apakah aya eueuh duit pamarentahan ka ambeur teu ku kiai. Teu ka ambeur jasa ku aing mah. Teu ka ambeur. Emang teu ka apa tuh ka ambeur. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, sedengkeun ieu kapal. Ieu masjid bakal jadi kapal jaga di akhirat. Ketika urang dieu engke digiring di mahsyar, sanggeusna digiring ditimbang amal, nu amalna bagus mah langsung sorga sorga sorga, nu amalna kurang bagus ye cicing heula di sisi neraka. Sanggeusna cicing di sisi neraka, malaikat nanya, "Hei, urang mana ieu?" Si Lejet. Pimpinan sa? Ki Ilyas, Haji Iim Imadudin, adik kula. Cek malaikat dia kamarana cicing di dia, lain ka neraka bae. Embung panas. Atuh geura ka sorga. Teu kadeuleu jembatanna. Atuh sih da kamarana ieu? Nyaho ka mana meureun. Tidinya aya kapal ngung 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 ngung. Nah, masjid ternyata bakal jadi kapal. Aya merekna dirinya kapal naon ieu ngaranna? Hah? Al Hijriyah. Wow, kapal Al Hijriyah Cilejet. Jelema wah aya di panitiana. Eh! Tenang lah. Teu bisa sembarangan asup. Anu gede naon kitu nyumbangna ti heula. Bangsa nu 100 juta, 50 juta ti heula. Rombongan 10 juta masuk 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 masuk. Sada pinuh tah masjid. Rombongan 5 juta. Rombongan 1 juta. Aya ditungtung. Rombongan anu 500 nangkel. Teu bisa asup ka jero, teu bisa tuh. Ya geus aya pan karcis-karcisna. Mulai dek diberangkatkeun ieu ku panitia, tinggal nu nangkel bae aing mah duh, cak nya aing teu milu, aing butuh aing milu ieu pan suku ka handap. Panas. Teu meunang naik jana teu meunang. Geus sakitu ayana. Berangkat. Masya Allah indah jasa horenganan. Ieu teh bakal jadi kapal. Pas tengah-tengah neraka bocor. Masjid bocor. Kapal bocor. Anu di tengah wae panas. Kunaon bocor. Bocor kapal bocor. Wah, ngarangtung atuh kabeh lantaran bocor atuh. Biasa teu ka luhur. Ke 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 cak panitia, kok bisa bocor kieu? Naon ya? Coba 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 coba. Malaikat datang. Ieu kunaon ieu jadi bocor? Diambean ku malaikat. Duit bupati. Bocor. Masjid sakieu bagus dan ke bocor. Ya Allah ya Rabbi. Eh datang mah datang ka ditungan harideung. Gusti Allah ragu. Nah iya urang lamun nyaritakeun padu jadi masjid teh gampang. Padu indah agreng gampang, tetapi nilai ruhanina. Lamun manusia aya jasadan, aya fisik, aya ruhanian, buah ge. Urang mun nyaritakeun buah nu mantak urang titah ngadahar buah lantaran aya ruhanina di dinya teh. Aya enzim nu aya terkandung di buah. Ketika ku urang didahar enzim eta lah anu bakal jadi nyehatkeun ka awak urang. Teu kadeuleu tah mah ruhanina teh tegarana. Masjid ge sakadar jadi mah gampang bae, proposal terus bae diaben-abenkeun, tetapi ruhanina Masya Allah. Lamun baheula zaman almarhum abah kula aya tamu ti seberang ti Aceh, tamu terus ke Merak, ti Merak langsung ti mana ke Merak, Ti ditu heula ti Bakahuni ka Merak, ti Merak nyana deuk leumpang ka Cilongo ka Abah. Leumpang, begitu leumpang deuk salat ti Merak keneh deuk salat, Masya Allah ku Gusti dibukakeun hijab. Asalnya na ka masjid sakitu agrengna, masjid kadeuleuna loba kotoran tai. Teu jadi nyana. Berangkat deui aya musala bagus. Begitu asup ka musala, musala pinuh ku tai. Terus bae leumpang nyana neangan musala atau masjid anu suci, anu bersih teu aya. Ayalah nyempil di Serang. Aya masjid, aya musala nyempil jore. Begitu asup tah eta mah teu katingali kokotor. Didinya lah salatnya. Didinya langsung leumpang deui ti Serang terus menuju Cikande kitu bae. Asal deuk salat ke masjid ke musala selalu ditembongkeun ku Gusti Allah kotoran-kotoran. Datanglah ke Tangerang, datanglah ke almarhum Abah kula. Nyana nyaritakeun sepanjang Merak Tangerang Serang Tangerang seperti kitulah. Eta keur zaman harita, wallahu alam mun zaman ayeuna. Aambean ahli Allah geus lain, dedengean ahli Allah mah geus lain. Kuari mah paronjang-ronjang ancul-anculan hanya sekedar zohir jeung zohir bae. Ieu lah tepat ngurusan ruhani. Lamun kiai ngurusan zohir jeung batin, lamun ustad ngurusan zohir jeung batin, lamun lurah ngurusan zohir jeung batin, lamun pemerintah ngurusan zohir jeung batin. Jadi titah kapan urang sebagai ulama jeung umaro titah berdampingan lantaran dua sinpani eta beres, dua eta beres umat, teu beres nu dua eta moal ecreg umat. Dititah urang teh babarengan asal sahiji haluan ka Allah. Nu ngatur negara acak-acakan, nu ngatur agama moal beres. Jang pengaturan agama kiai, jang pengaturan agama politikus. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang inget kana yauman tataqallabu fihil qulub wal absar, maka umat muslimin mimiti daek nyadiakeun lahan, naek ngabangun, belah dituna ngarumat, belah dieuna nu paling istimewa adalah ngesianana. Iyalah innama ya'muru masajidallah man amana billah. Moal Kristen nu ngaramekeun masjid, moal Yahudi nu ngaramekeun masjid, moal Buddha, Konghucu dan lain sebagainya. Umat Islam lah nu ngaramekeun masjid. Tetapi ngaramekeun masjid mah butuh ruhani. Geus lamun ruhani na edan tetep bae moal rame ieu masjid. Nu ngaramekeun masjid anu ruhani na cager. Maka jangan ngaramekeun masjid, ruhani na tingkatkeun. Cara ningkatkeun ruhani ialah di pondok pesantren. Lamun lamun ibu bapak geus karolot, kuari geus karolot, eueuh harapan jang mondok anak engke pondokkeun. Anak geus eueuh incu. Indah jasa ke lamun di akhirat ibu anak nama santren. Saenggeusna ditimbang amal ibu kurang bagus amalna engke bisa ditulungan ku anak. Lantaran anak tea jadi waladun sholih. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah iyalah sosok bangunan masjid sanajan dibangun sarua material tina bata, besi, semen, pasir jeung sajabana, tetapi setelah jadi masjid berbeda jeung kantor DPR, berbeda jeung kantor bupati, berbeda jeung kantor balai desa, berbeda jeung nu sejen-sejen lantaran peruntukanana ieu mah adalah fi buyutin adzinallah an turfa wa yuzkara fiha ismuh. Nah kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Yuk urang tegeran ieu masjid, jang negeran masjid lain sakadar fisikna tapi ruhanina. Ketika ruhani urang geus mantep cicing di masjid kajen kukumaha ge betah bae. Nu mantek teu betah cicing di masjid lantaran ruhanina urang kurang sehat. Sehatkeun ruhani urang melalui pengajian-pengajian di pondok-pondok pesantren, anak urang pesantrenkeun jang ngebangun kelanjutan di negara urang di bidang agama. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana, mobil khusus pisan ka para inohong-inohong di kabupaten, oge ka para kiai-kiai sateuacan urang itu naon selesai urang ngadoa heula ka Gusti Allah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrijan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahlin nar. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana, sakitu pihatur ti sim kuring. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.